Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu dari sereng acara matuh dongeng enteng, Mang Jaya sapara kanca badai neraskin hanca dongeng judulna Cipanon Indung karya Kiliksa. Ayeuna nincak bagian ka 36. Kumaha dongeng nastrasna para wargi, dugi ka sabar dinten teh urang ngadongengkeun perkawis karta we nya para mitra. Mangga urang teraskeunna ulah pameng, ulah gantung dengingin cenah para mitra. Banyak orang teraskin para mitra sadaya urah gantung areui, gantung areuyeun. Wilujeng ngadangukeun carios nyamung judulna nyaeta Cipanon Indung karya Kiliksa. Harita karta teh parantos ditunung ti kapal kumargi kalakuanana nyaeta parantos ngabaruang kapten kapal ku jalan masak seueur teuing cabena. Dugi ka kapten kapal, aduh tiap waktu pulang anting we ka jaman cenah para mitra. Banyak orang teraskin ieu dongengna etang-etang hiburan pangbeberah mana. Wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dang, kocapkeun langit anu bersih ngabantu kana tujuan karta. Bentang baranang jadi pituduh nu pasti pikeun karta kamana kudu init jeung kamana tujuan nu pasti. Karta moanya sabua salah jurusan, sabab geus bisa maca bentang nu jadi pituduh madahar. Atuh sajabat ti kitu karta bisa ngirit tanaga, lantaran hawa seger cai laut teu hamar ari peuting mah. Hiji-hijina balai teh mun parang tepung jeung lauk hiu atawa datang manten angin topan atawa ayeuna mah langit lenglang. Taya tanda-tanda pidatangin angin, karta tuluy ngojay tanaga diatur. Pikiran buleud hate tetek jeung tujuan geus pasti. Kapal can aya sapeuting balayarna, tangtu can jauh-jauh teuing ti pelabuhan. Paling elat isukan tengah poe aing kudu geus anyong ka basisir. Muga-muga we sing lancar ulah aya angin nu datang ti hareup atawa muga-muga kaburu tepung jeung parahu nu ngalalau. Maraha isuk-isuk bisa balik ka basisir kalayan aman. Ceuk hate karta bari tuluy ngojay. Panon rarat-rarat ka kenca jeung ka katuhu. Bisi aya lauk galak anu keur nangan mangsa. Bentang timur beuki luhur hiji tanda yen peuting ngagayuh ka subuh. Sakeudeung deui tereh berai beurang. Karta ngerasa bungah lantaran geus tereh tepi ka darat. Di wetan hibara ku pajara nungtun harapan karta nu beuki bengras. Nyaangan hate nu keur tunggara. Barang keur jongjon ngojay breh aya cahaya patromak tina parahu anu keur ngalalau. Karta kacida bungah meunana. Gancang ngojay diseput muru ka eta parahu. Nu beuki lila beuki deukeut karta mangih baja sabab parahu teh henteu maju. Keur cicing sabab nu bogana keur ngusup. Atuh teh hese mudagna tereh tepi kan dijug-jug akhirna anyog. Hai,
Tulung, ay, tulung. Karta gogorbokan menta tulung. Maksud namasan kanu dina parahu nyahun, yen aya jalma keur angkleung-angkleung nan di laut. Sora karta memang tarik, tapi jauh tina parahu. Harita hiji lalaki nantung bangun kaget, kop kana batre barasat nyorot ka laut. Breh karta katempoeun keur ngojay menipa kupis. Gancang eta jalma ngabejaan ka baturna yen aya jalma keur ngojay di laut. Bisi butuh ku bantuan. Kalayan telobat catur nukir ngarusip teh nulungan heula ka karta. Harita dihanyatkeun kana parahu tuluy ditanya tina sabab musababna. Karta nerangkeun. Yen manehna keur ngalalauk tapi parahuna tibalik. Karta harita teh para mitra sadaya. Kabantingkeun ku omak. Kapa karta kapaksa ngabohong keur nutupan perkara nusanyana. Satuluyna karta nyarita rek milu ka darat isukan isuk-isuk. Tenyana ari nasibnya nepi ka kitu atuh. Geun bae lah sing tegar hate. Lainna mah geus salamet berina oge perkara nulungan mah geus jadi kewajiban kuring. Kewajiban sararea komo da urang teh papada jadi pamayang. Rek jeung saha deui silih tulungan teh. Mun lain jeung papada batur. Lainna mah syukuran we ka nu maha kawasa. Rehna urang geus ditangtayungan ku anjeunna. Cek tukang parahu bari ngalima. Manehna sok inget kana dirina pribadi nu meunang kacilakaan nu matak aya batur cilaka teh asa keuna ka dirina. Nuhun atuh mamang lah kuring geus ditulungan kalayan hade. Tapi kumaha hasil ngalalauk teh mamang? Cek karta bari nempo kana wadah lauk. Alhamdulillah hasil musil pungkur rada mucekil aya mah. Aya rejeki di nu maha kawasa jigana geus we sakieu cukup lah. Da moal mata kerugi yo ayeuna mah urang ka darat. Mending geus beunang geus beurang ngongkoy teh. Cek nu boga parahu bari ngareret ka beulah kidul. Bareh katempo ka lemeng daratan beuki jelas kahibaran ku cahaya pajar ti beulah wetan. Harita keneh alat-alat ngalalauk diberesan malah karta ge mantuan. Sanggeus sagala rupa tarapti parahu diwelah. Sina maju ka darat. Angin subuh geus karasa nebak deungit beuki lila beuki beurang. Tungtungna barasat panempoe nyebrotkeun cahaya na ti wetan. Mimitina bijil jiga ngangkleung di lautan beuki lila beuki luhur panasna karasa kahaneutan. Nahaneutan tonggong karta nu pakeanana barasi. Bari balik teh karta disuguhan cai kopi kunu aya dina parahu malah mah dititah dahar sagala rupa. Basa panempoe geus luhur angin malik jadi nuju ka daratan. Atuh ku ayana adina parahu kitu teh caateu capet teuing jancang naekeun layar parahu maju ku tanaga angin. Mu aya dina parahu teh teu kudu ngawelah ngan ukur ngatur kamudi sangkan lempeng kan dituju. Alhamdulillah aing teh burung salamet aing teh. Aya keneh budaya kulungan ka aing laksana aing mah tujuan teh. Tangtu moal kagok najan rek ider-ideran di jero kota oge. Dan moal kapanggih kudu wajib. Najan foto aing dibuat dina koran ge jalma mulai ngimalihan. Sabab meunit aing geus robah akibat kacilakaan di laut teh. Gusti, ieu cocobi teh ditampi ku abdi. Ti ayeuna kapayuna abdi teh moal sakali-kali deui we ngajalankeun kajahatan. Mugi Gusti nepungkeun abdi sareng pun anak kalih biangna. Karta ngupat jeroning hate. Manehna ngarasa regreg najan beungeut ruksak oge teu ngarasa nyeri hate. Malah mah jadi untung sabab sasat tas diromak sangkan teu dikenal ku nukung si wawu. Ku jalan kitu karta salamet tina udagan wajib sacara hukum. Dari dosa mah tetep we teu bisa dipupus. Hukum nagara bisa disingkahan tapi hukum Allah awal akhir bakal kabang. Dikarasa di alam dunya atuh awal akhir jaga di akhirat baris aya balitunganana. Malah mah ku cilakana. Ku cilakana di laut oge mangrupa hukuman nu beurat pikeun karta. Memang para wargi sadaya teu karasa parahu nu ditumpakan ku karta geus anyom ka basisir. Daun kalapa patinggal rupai ka karta siga nu ngahiap-hiap santan buru-buru unggah ka darat. Layar geus turun nu aya dina parahu geus pak-pik-pak digawe. Nurunkeun hasil usaha tuting tadi ari karta gancang luncat ka basisir tuluy mantuan digawe. Sanggeus rengse pagawean karta amitan kanu boga parahu sarta teu pohongan huntkeun kana bantuanana.
tapi tukang parahumak sak rek ngajakal ka imah nanu aya di Cilincing. Rek dikenalkeun jeung kula wargana cenah. Atuh karta kapaksa nurut lantaran teu hayang nguciwakeun kana geus gede jasana ka manehanna. Akhirna Bral miang ka Cilincing muru ka imah pamayang nu hadehate. Kumaha heula mimitina hirup teh ieu? Aing ngamah kahirupan anyar. Mimitian dinincak alam darat anu bebas. Cek hate karta bari rarat-reret nitenan kaayaan di darat. Manehna kakara harita nincak daerah eta. Sanggeus tapi ka imah pamayang karta dikenalkeun ka kulawargana. Malah mah tatanggana ge dibejaan yen karta teh sarua tukang ngalalaut. Anu meunang musibah di tengah laut. Nu aya di lemur eta kacidawati reunana nu baroga duit sungsong mere sumbangan ala kadarna. Bari nyebutkeun milu bela sungkawa ka karta. Atuh karta teh teu bisa nolak mun mere duit ditarima bari hatena ngarasa dosa. Sabab geus ngabohong kanu aya di dinya tapi ku duit butuh kapaksa kumanehna ditampanan. Atuh nuhun ka sadayana kuringah bisa ngadu awe kanu maha kawasa. Supaya kahadean para saderek sadaya dibalas ku Allah. Tayuna kuring saja amitan moal bisa lila di dieu. Sakali deui ngaturkeun nuhun we kuring teh kana kahadean mah para saderek sadaya. Karta amitan kasararea. Malah mah teu poho ngamuhunkeun deui kanu geus nulungan manehna. Geus kitu mah tuluy miang bari mawa hate nu teu puguh rasa. Bungah pacampur jeung kaduhung, bungah pedah geus hasil dincak daratan bari salamet. Ari kaduhungna geus ngabohong ka baturna nu sakitu hadena. Mangkarta aya niat rek balaka tapi hatena teu ngidinan. Sabab manehna loba kapaurut jeung kahariwang. Akhirna leumpang ningalkeun Cilincing tuluy megat oplet nu ka Tanjung Priuk. Kamana aing ayeuna yeuh? Mun ka Bandung atawa hideung heula di Jakarta. Tapi mumpung aya di Jakarta aing kudu nyaho heula kana kaayaan di dieu. Mun di dieu teu hasil aing rek ka Bandung. Moal susah lantaran duit mah boga. Cukup keur ongkos jeung dahar mah rek diirit-irit we ku aing. Nuhun urang Cilincing. Kuring dibahanan duit nu sakitu lobana. Kisah urang 100 perak ari dikumpul-kumpul mah jadi loba yeuh. Cek hate karta bari melong ka hari. Oprek nyemprung mawa muatan 10 urang. Dikungsi lila eureun di pasar Koja. Oplet bangpang turun geus kitu maju deui ngajug-jug ka terminal Tanjung Priuk. Teu kacatur di jalana karta geus turun tina oplet tuluy luntang lantung teu puguh tujuan. Gawena rarat-reret kumpuan jalma nu sakitu lobana. Ceuk pikirna susuganan kaparengkeun tepung jeung anakna atawa pamajikanana tapi jalma nu sakitu lobana teh eueuh nu sarimag-rimag acan kabeh ge teu wawuh jeung teu nyaho kana ngaranna. Kapalang teuing rek bider we aing teu sia nyasam. Sabab dia teu boga tujuan nu pasti aing mah di mana we golere malah. Kamana we nepina ceuk karta dina hatena. Sarta terus leuleumpangan mapai-mapai jalan gede gawe nararat-reret. Ditenan ka aya di dinya, karta ngarasa bungah lantaran bebas tina cangkerman bajag laut, bebas tina kungkungan kapten kapal, bebas tina udagan polisi. Sabab geus moal aya nu wawuh kana keuritan beungeut karta nu ayeuna. Boro-boro polisi atawa nulian ajan anak pamajikanna oge lamun diparengkeun tepung, bah sigana mah moal apaleun para mitra. Cag urang tuna heula kaayaan karta nu keur udar ider di kota Jakarta. Keur ngalalana bari neangan Rojali jeung Bisarmi. Ayeuna urang kocapkeun di lalakon nu geus lila katuna nyatana ngaguar hiji kulawarga nu aya di Jalan Sunda. Saprak ditinggalkeun ku Bisarmi, kulawarga sugana kacidaharengehna. Lantaran antara Buwati jeung sugana mindeng pisan parebutna catur tanpa bukur. Mindeng debat anu teu paralugu ari pasalna mah ukur tina urusan anu teu pira. Contona bae tina urusan pagawean di dapur. Sugana riweuh ku pagawean di kantor, Buwati mineng kaluar ti imah pikeun nguruskeun organisasi, arisan, kursus jeung sajabana. Ari anakna nu tilu kabeh boga kasibukan sewang-sewangan sabab geus sarakola. Yati nu pangeulitikna geus asup ka SMP kelas 1. Atuh di imah teh mineng acak-acakan teu puguh sabab teu aya nu tanggung jawab.
sugana minang amak-amakan sabab datang ka imah para nyampak cai-cai acan. Kapaksa sok ka restoran. Lamun kaparengan aya sok rame parebut pagawean jeung sok parerea omong tepung. Dina hiji mangsa para mitra kabeneran paso sore. Sugana kakara datang ti kantor, buati ge kakara jebul ti arisan. Eni can datang kuliah, Lia keur milu kursus bahasa Inggris. Yati nu pangleutik mah aya di kamar. Tos rami, Pak. Nah, tu meninggal hurang ngale. Buati nanya bari nunda tas dina meja. Tuluy ngalahan sapatu bangunu tenang naker. Kakara ajon umatak can ganti baju-baju acan. Nah, tas di mana ari ibu? Sugana malik nanya. Paroman kurang berag lantaran hate pusing di kantor loba masalah datang ka imah namahan riweuh. Hayang nginum dia menihara rese. Har, apan wangsul ti bumi biwiam? Nargisa sieu teh giliran anjeunna nu kenging arisan. Rame pa meni seueur nu sumping duh. Malah meni seueur nu disarangan ku carogena. Pokona malah meriah we pa. Buati bangun reueus. Sabab manehna nu jadi ketuana. Teu mali rek ka salaki nu camerut. Kurang panuju ku si kepamajikanana, lain teu panuju kana kagiatanana, tapi cara ngatur waktu anu kurang merna. Geus lah daya gunana da minta cai anggur mah. Hayang nginum ieu teh lain hayang ngadenge dongeng arisan beurin oge. Sugana kasar nyaritana. Teu hasil nahan amarah nu ngagulung dina dada. Kitu sing sabar, Pa, pan bapak ge uning ngapainten abdi teh mejo. Nah kamarana barudak atunya meni eueuh hiji-hiji acan ieu teh. Buati baeud. Tuluy ngalios ka dapur teh kungsi lilageus balik bari mawa cai enteh sagelas jangkung song dibikeun ka salakina. Tapi ka irah ieu Bu, narek ieu tuluy-tuluyan. Naon teh ari apana? Buati teu ngartieun panonna moloho. Nya rumah tangga narek tetep kieu jiga terminal. Imah teh ngan saukur dipake tempat rireuh saliwat we, tempat disalin baju. Tempat patepung sakedeung nu saterusna patinggal leos teu puguh. Datang ka imah hese nginum-nginum acan. Rek iraha mangih katenanganna atuh. Mending kana di terminal rek nginum babari. Aya nu ngaladangan, sugana beuki teugeug nyaritana. Manehna geus sababaraha kali usul ka buati sangkan pamajikanana ulah aktif teuing di luar sabab rumah tangga nepi ka popohokeun. Har, na make nyarios kitu apana? Naon kakuranganna di rumah tangga tuh? Apaan soal kegiatan mah dijieun ku sorangan? Karipuhan jeung karibeuhan sasat dijieun ku urang keneh. Na make aral sagala rupa. Lain aral apa mah? Tapi masalahna kudu saimbang atuh, narek mentingkeun di luar atau rek mentingkeun ku lawarga. Jabatan ibu teh aya nu leuwih penting batan perkumpulan. Aya nu leuwih dinas batan arisan. Naon? Buati pura-pura teu ngarti. Oh, ibu rumah tangga, ngurus anak jeung sagala rupa rumah tangga. Naon hartina sibuk nguruskeun di luar ge, lamun kudu ninggalkeun urusan di jero rumah tangga mah. Sedengkeun nu bere waragan sagala rupa napa na bapa. Tapi naha pangabutuh bapa teu diperhatikeun? Naon sababna dinomor 2 keun? Naon sababna? Cik Sugana bari pepetah. Geus heubeul hayang ngedalkeun hal ieu. Itu-itu si bapa. Nah kalah kanya rios kitu ari bapak. Nah terus kagungan garawan nu sukses di luar. Nah terus kagungan bojo nu padangan hormat jeung padangan hargaan di luar. Sing asak ngemut atuh pak. Buati tetep ciga bareto. Agul sombong hayang menang sorangan jeung tara ngalieu ka tukang. Lain terus bari noge lain teu bagja. Tapi non hartina pikeun bapak sabab kareueus jeung kabagjaan bapak mah. Kakara sampurna lamun rumah tangga bisa diurus kalayan rapi. Beres sagala rupana. Lain ulah aktif di luar, lain ulah akur jeung batur salembur, tapi kudu bisa ngabagi waktu atuh. Jeung bisa misahkeun antara wajib jeung sunat. Mana nu kudu diheulakeun? Jeung mana nu kudu dipaneurikeun? Sedengkeun ibu apan tibalik? Ari kaperluan di luar dipupujuhkeun, ari di imah dipapalerkeun. Nanaonan da teh daya hartina atuh? Cuma akur jeung batur salemur geri jeung batur sakasur ancur mah. Tak iya kasalahan ibu teh. Sok, ibu teh tanah teuing ka langit. Buati ngahuleng tapi lain mikir. Ieu mah bakat ku jengkel kadenge ngadenge omongan salaki nu teu dipikahayang ku manehna.
bakah hayang nama dipuji ku salaki didorong ka hayangna jeung rancanana dianggap bener sakabeh tina kanana. Sedengkeun sugana sabalikna, mana komo beuki dieu teh karasa beuki ruksakna sabab rumah tangga bener-bener ditinggalkeun. Bu, ayeuna bae barek nanya pamungkas ye. Rek nurut ka salaki atawa rek tetep ngagugulung anu teu perlu? Rek ngurus rumah tangga atawa rek keukeuh meyakeun waktu di luar? Coba jawab, dan sakali ieu bapa nanya. Sugana nanya bari neuteu. Jajantung ngaratug hatena panas pacampur jeung jengkel. Moal dijawab sabab teu kaharti mun kitu mah bapa teh. Hartina hayang maehan cita-cita abdi atuh batur mareueus boga pamajikan padang hormat teh. Buati ngajawab nu lain-lain. Kaso heula para mitra ngaso. Mitra kaum damu, harita sugana tuluy nyarita deui. Lah, reso teh mun kawajiban di imah beres, mun di imah awut-awutan mah rek naon leuwih pikareueusna. Na kudu reueus mun balik ti kantor sagala eueuh. Na kudu reueus nempo rumah tangga acak-acakan. Nu kudu dipikareueus mah mun nempo anak ka urus sagala rupana, nempo imah ka piara samistina. Ari ieu kumaha? Apan sagala acak-acakan? Untungnya baru dak balageur. Mun barudak belowang geus kumaha boa sabab teu ditalingakeun ku kolotna. Mun budak bengal jeung basangkal mah lah. Hah. Geus pasti we ieu mah da urang ulah rek nyalahkeun ka budak. Da bohongan kolotna teu merhatikeun. Iya, Pak, ayeuna mah geus kieu atuhnya. Abdi mah tetep moal bisa ninggalkeun kawajiban organisasi, tapi ge moal ninggalkeun kawajiban di rumah tangga. Tapi kin ngarengsekeun masalah ieu kumaha mun milari pagawe deui we atuh. Soal masak ngurus budak ngurus imah pasrahkeun ka pagawe. Ka babu bayar gajina unggal bulan pan beres. Buati beuki jauh ngajawabna. Teu leuyu jeung nu ditanyakeun. Ku sugana puguh sugana teh beuki keuheuleun asa dihina jeung diheureuykeun ku pamajikanana. Buati. Omongan bapa kadengeun teu kumaneh? Mungkin harus kitu. Buati olohok. Heueunah atuh. Ditanya ngaler ngajawab ngidul. Lieur atawa kumaha? Badawi urusan tanggung jawab kalah los-los karena babu barina oge. Ini apaan keur mikiran jalan kaluarna, Pak? Kumaha tuh jalan kaluarna mun bayi autna gitu jalan kaluarna kumaha, Pak? Kiran jalan kaluarna mikiran jalan kuarna kumaha? Mari kumantung ka babu rumah tangga teh. Mana tanggung jawab ibu selaku ibu rumah tangga? Mana coba? Mana tanggung jawabna? Sugana bener-bener jengkel. Lantaran para mitra pamajikanana bener-bener badegong. Iya, Pak, ulah kitu atuh sasauran teh pokona mah beres we atuh naha. Salah saurang naon teh? Naon teh kumaha nya? Nah, atuh salah mun urang boga babu. Nah, salah mun urang boga pagawe, Pak. Segala diurus ku pagawe. Teu salah boga babu mah.
tapi nu salah tetekad jeung pamadegan anjeun. Teu nyaho tanggung jawab. Nah dikira rek beres ku babu pagawean di imah. Apan babu mah sipatna ge pembantu, ari pembantu teh pagawean ngabantu atawa mantuan lain jadi pokok. Dan upoko mah tetep aya ibu rumah tangga nyatana ibu. Piraku segala rupa masalah rek dipasarkeun ka babu. Buati molotot bari kekerot. Boga rasa yang dirima teu dihargaan ku salaki jeung ngarasa jengkel dumeh omongan teu dianggap ku sugana. Pok di nyarita beuki papaling pang jeung poko babadamian. Pak tangtu we tugas babu mah geus mah jadi pembantu mantuan pagawean urang tapi mantuan di dapur wungkun teu sagala rupa dan teu mun babu boga hak sagala rupa mah ngaladenan bapa ge bisa meureun. Ar Gusti nu agung. Kumaha ieu imane? Kanaka beuki pabeulit nyarita teh. Naon maksudna ieu teh? Hah? Ngaladenan naon, ha? Sugana beureum beungeutna bakat ku amak jeung pusing. Nya ngaladenan sagala rupana we nah, ha? Geus. Teu bisa badami jeung ngulir kieu malah. Cek Sugana bari ngusap tarangna. Sup ka kamar rek disalin baju. Ari Buati colohok bengong dilalila nuturkeun ka kamar hatena beuki keuheul ka salakina. Sajongjongan mah pahulang-hulang di kamar Sugana teu tulus ganti baju. Buati ngajanteng deukeut lomari keur kitu kolotrak aya nu muka panto disusul ku sorang sapatu dina ubin. Ini Buati ngagero bari ceuring. Kah aya naon, Bu? Jawabna di luar jempe. Kajeun ari ini mah Sugan teh saha? Mun geus eureuh geura nyangunya ibu geus sayang dahar. Ceuk Buati deui. Gek diuk dina sisi ranjang ngadenge omongan kitu Eni ngahuleng. Hatena jengkel sabab kakarajoa ti sakola geus diparentah ku indungna. Tapi Eni teu nembalan sup ka kamarna beungeutna katara beureum nahan amarah. Bu, Eni teh kakara datang di sakola. Cik atuh ibu nu masak, piraku teu ngarasakeun kana kakara datang. Sugana ngamimitian deui nyarita kawas nu ngahurungkeun deui seuneu nu ampir pareum. Puguh Buati asa disuruhan panon ngaburilak pok najab. Wajar we mun hiji inung marentah ka anakna. Ulah diogo barulak teh ngalunyak engkena. Ah, aing mah kalah kabuki pusing ge mah. Nalik nepi ka iraha tu kaayaan sarupa kieu teh. Sugana kaluar di ti kamar. Ganti baju teu tulus leos nyampeurkeun kana sedan nu masih kena diparkir di buruan. Kalayan teu loba pikir sup ka jero gerung-gerung geleser sedan kaluar ti pakarangan dius init teuing ka mana tujuanna.